Ya Allah, si eta hatena bagus teh. Pokona ngabrol jeung manehna, ih, datang nu pendek aduh ngadah maneh mah pendek, diberi anjing babari asup ka kolong bae. Tuh gitu. Aya nu jangkung duh, maneh mah jangkung leunang, ganti listrik teh kudu make paraje. Gitu jadi, ngadah. Itu awak leutik duh, maneh mah awak leutik ngeunaheun, pakaian semeter jadi dua. Nulin tuh alhamdulillah mantep ke mana-mana jadi bos baik dua poin terdahar tetep aja tekan tempok jadi di sisi baik kena terus di sisi baik kena karena al-sakhawah itu berehan hati lewat hati yang baik kemudian timbul omongan yang baik kemudian luar kona'ah nerima apa adanya kona'ah nerima apa adanya pemberian Allah. Ipang hese-hese ada kona'ah. Ia jenderal anu nomor kedua di nafsu mulhamah. Kona'ah. Nerima apa adanya pemberian Allah subhanahu wa ta'ala. Aines di beregos iya ditampi weh. Itu gitu. Mulhamah. Ayah anu terampi. Ayah. Bahkan ciptaan Allah dirobah. Gimana ya dokter anu bisa ngeganti irung. Diganti irung gak? Ya. Dinang karena dioperasi, hirup dioperasi tuh, supaya mancung ya, genderuwo baiknya setiap nonghol di TV gitu-gitu kayaknya nanti dioperasi nanti erahin korea itu genderuwo wal ilm ilmu artinya ilmu lapang dada ya, lapang dada pemaaf ya, iya dikumahatannya kacau gitu dah ilm ilam. Kemudian watawadu handap asor. Subhanallah, handap asor. Tawadu. Ya. Tawadu nafsu mulhamah. Ketawaduan Ustaz Saim sering ngomong ya. Urama ulah nyokot jauh-jauh coba Ustaz Saim tempo amat lamun aya nempo tawadu. Diuk bareng ngariung. Itu ya. Padahal lain kelasna Ustaz Saim. Tapi ngariyo, diyuk bareng, itu tawadu, dudukkan tawadu. At-tawadu. Jadi man tawadu'a, rafahamloh. Saya jelma anu tawadu, malah diangkat derajatnya. Tapi justru, wa man takabbaro, jelma anu takabur, malah direndahkan derajatnya ke Allah subhanahu wa ta'ala. Terus wa taubah, loba taubat. Minimal anu kamari dimacakkan. Lamun urang arek tobat dosa doang, Rabbik fili astagfirullahaladzim atubu ilaihi. Tapi lamun tobat yang dibuka dan usaha tobatna ikfir lana zurubana waksif anna kurbatana ikfir lana zurubana waksif anna kurbatana eta lamun tobat plus sayang meluncur ke luhur ikfir lana zurubana waksif anna kurbatana nah, minimal poin Jumat ulah beren tuh Bos Asman SMS ngundang itu selain Jumat arek geber mah poe uy mah hayang gara-gara meluncur oh beres geus ik pirana jeung mana pinu inten mah mana nanya terus iya aduh mah poe Jumat mah lila itu namanya wiridan teh hayang mah poe wiridan mah situ mah ik pirana zunubana waksyif anna kurbatana katukang dagang atawa anu bergaul di tempat umum iya wajib kurang dibaca ya, wajib teh ieu penurang setiap bergaul kan nempo anu aneh-aneh kan di jalan ya. Maksudnya aneh teh nazrul maratul ajnabiyah gitu tah ya, nazrul maratul ajnabiyah kan aneh itu mobil kasenggol ku beca turun arek momelan begitu arek momelan seorang di jero beca teh awewe geulis hampura sudah teh saha eta henteu momelan pak entos geus lah bisa jalan naon deui. Esta karena ikir lana zulubana waksyif anna kurbatana. Tobat wa sobrum sobar. Sobar ayana dina nafsu mulhamah kemudian wa tahammul. Ya. Terakhir jenderalna wa tahammul. Siap menerima cacian. Masya Allah, tahammul. Dia omongkan ke cicing ya Alhamdulillah. Wiyos, wiyos.
tahammul harana. Summa mutmainnah. Urang baca we kabeh heula. Kemudian nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah itu nafsu anu ka opatna. Anu ka opat wa mahaluha asir wa fi janibi sayyil aisal bi qadri usba'in. Tempatna rahasia sir. Rahasia teh di mana? Di petil susu kenca kajero. Kajero. Awas, di petil susu kenca kajero dua jari. Ieu tempatna nafsu mutmainnah, disebutna sir. Disebutna sir. Geus aya pembahasan akhir ieu pembahasan kolom teh bahwa hate teh aya 7 tingkat. Naon dieuna? Jenderal-jenderalna cenah dieu. Jenderal-jenderalna adalah aljun. Mulai daing barang bere. Tah, jelema anu asa barang bere jeung jangjingjing nu kitu geus nafsu mutmainnah. Tenang we. Eta bukan duit cenah itu diberekeun. Tenang we, geus aya gantian. Kah kitu. Ya. Lamun urang mah, ya Allah, kirim 10.000 dibagikeun kabeh ke kumaha sing teu dahar. Henteu. Tapi tenang, tenang. Nafsu mutmainnah, tenang hatena. Aljud. Kemudian wa tawakal. Tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wal ibadah, ditingkatkan ibadahna. Wa syukru, syukur. Nu kamari bahwa syukur ayana di nafsu ieu, adapun sabar di nafsu mulhamah. Anu syukur jeung sabar jalan dua menuju surga. Nah, nu kamari kan dua jalan menuju surga, syukur jeung sabar. Anu lalaki goreng kawin jeung awewe anu geulis. Begitu tas akad pamajikanna nempokeun bae ka salakina. Begitu ditentukan kasih masalah kita, Neng. Kenapa liatin ah? Nyesel nikah dengan ah? Enggak. Saya ingat ke ama, ada dua jalan menuju surga, syukur, sabar. Maksudnya, akan pasti bersyukur mendapatkan istri yang cantik seperti Neng. Neng juga sabar, Pak, mendapatkan suami yang jelek seperti Neng. Tangan-tangan syukur juga sabar. Ya, aduh, ya Allah. Sabar. Kemudian mana tadi teh? Tahammul. Mutmainnah wa syukur ridho. Wa ridho. Sampai sana syukur ridho. Ridho atas pemberian Allah. Ridho. Wal khasyah. Setelah itu khasyah. Nah, khasyah teh takutnya hanya kepada Allah. Takutnya hanya kepada Allah. Ya, osok aya penceramah mah tukang heureuy ya. Dan juga ada penceramah di mana dalilna. Aya jalma beunghar begitu di sidang di akhirat dan ieu mah penceramah. Jadi nah kita mah aya. Begitu di sidang Anda punya harta, iya, sawah berapa? 10 hektar. Dapat. Beres. Periksa alhamdulillah. Ibadah puasa, puasa sunnah, sunnah beres. Nama beres. Anda ke surga. Begitu ke surga, enggak sudah dikerokan lagi. Kali. Eh, nanti. Buka awewe hiji dua. Hiji. Kurang kenapa? Siun ke pemajikan. Namun nambah. Wow, berarti Anda bukan takut kepada Allah. Takut kepada istri. Anda masuk ke neraka. Pangan teh nyandung teh lain siun ke Allah. Tapi siun ke pemajikan. Itu sarana khosyah. Jadi dia khosyah teh kudu sieun ka Allah, kunaon maneh sieun ka pamajikan. Padahal ngomongnya sieun sarua. Khosyah. Sumar radiyah. Kemudian ridho atas pemberian Allah. Ridho atas perintah Allah. Nah, khosyah guys. Sumar radiyah. Kemudian nafsu radiyah. Awas, lu tadi cuma tilu. Cuma berat tadi teh. Jud tawakal ibadah mana tadi itu? Warido wal khasyah. Jud tawakal genap cuma genap jenderalnya. Kemudian nafsu rodiah. Rodiah itu nafsu anu kalima.
wa maluha sir-sir sirul asrar, tempatnya sangat rahasia, rahasia di atas rahasia. Wa alal murab al-qalam ay latif wa huwa jabul jasad wa junubah. Jadi tempatnya di jantung, tempatnya di jantung, jambul jasad wa junubuha lamun geus tingkatan nafsu radiyah al-karam. Loman, loman teh boleh itu berehan, berehan pisan gitu cek urama, berehan pisan, ayah berehan tapi iya mah berehan pisan, anu bagusnya dibere, anu bagusnya dibere. Padahal kamari ama ayang ngabangun di sisi laut gitu kan, kedang naon ama ajang ngoprok ngobrol jeung Nabi Hidir, lamun Nabi Hidir kan pasapaya di laut dia, di laut dia. Jadi wilayah urang ya, ayeuna keur aya di wilayah urang. Hayang ngabangun, oh apa? Entos wios anu abdi. Tah eta jelema ngomong kitu. Arek dipake kabeh ki, arek 1 hektar, 2 hektar, 10 hektar, 20 hektar, ake silakan. Tah eta ngaranna al-karom. Ya, karom. Loman. Nah, loman. Lamun itu mah terus mana tadi teh? Sampai zuhud. Zuhud. Lamun dahar neangan anu kira-kira dari cemot matur. Lamun dahar ngariung. Itu aya daging, aya jengkol, aya teri, nyomot teri. Aya urang kira-kira nyomot naon? Berapa nyomot kabeh? Ya, para semanan teh kita milih arek daging apa arek lauk apa arek bun, ieu mah kabeh disiung kabeh. Nu katilu al ikhlas supaya anggeus wae al ikhlas, ya ikhlas dalam segala bentuk ibadah. Ikhlas terpancar cahaya ikhlasnya. Wal waro. Wal waro. Kemudian waro apik barang daharna, kemudian warriyadoh tu ayat di dalam nafsu radiyah. Warriyadoh seneng ngajar nafsu, seneng ngalatih diri. Warriyadoh kemudian setelah riyadoh walwafa. Nah ini dulu kan calon pemimpin terpilih ya, walwafa segala janji-janjinya dicumponan wafa. Minimal nyumponan janji sorangan ke sorangan. Nah, minimal nyumponan janji sorangan ke sorangan. Gusti lamun abdi sukses di arek tahajud teureun-teureun 40 beting beres bae sukses tahajud apa 2 beting. Jadi itu mah Allah. Nah, contoh Nabi Adam. Nabi Adam Gusti lamun abdi dihampura ku Gusti, abdi arek neuteuk salah satu anggota tubuh abdi, cek Nabi Adam. Pas ngomong gitu ningali ka luhur aya tulisan. Tulisan Allah, tulisan Muhammad. Tapi begitu ada tulisan Allah itu saat Muhammad. Akhirnya Nabi Adam ini atawassal ilaihi antafirulahu antafirali. Gusti, hampura abdi tawasul ka ngaran Muhammad. Terus langsung dihampura. Geus dihampura sebulan, dua bulan, setahun, dua tahun. Oh, atah. Karena nazarna arek neuteuk teh akhirnya Allah Jibril ka dia coba tanyakeun tuh ka Adam, naon cenah mun dihampura arek neuteuk? Datang Jibril ka dia, itu datang ya Adam, aya naon cenah mane lamun dihampura dosa arek neuteuk? Kudu neuteuk naon nya? Nah, runding-runding nu eueuh dikuring naon? Neteklah Nabi Adam zakarna. Itulah proses sunat sebelum Nabi Ibrahim. Jadi riwayat yang pertama, yang sunat pertama kali di dunia adalah Nabi Adam. Berarti ke nikah jadi sunatan. Nikahnya kan di surga. Terus mana deh? Wafa. Nah, wafa. Sumarra mardiyah, kemudian nafsu mardiyah.
nafsu mardiyah muka genap wa maluha al khafi, tempatnya sangat samar pisan fi janibi sabil aiman di kadrusun di susukatuhu dua jari kejerok, susukatuhu dua jari kejerok, iya nafsu mardiyah, nafsu mardiyah, nafsu mardiyah. Nah, sanggesna itu terdiri dia ayahnya di mana? Nafsu mardiyah teh, iya nak. Balat tentara nak wajib dua husnul khuluq budi pekerti na bagus, husnul khuluq akhlakna bagus, watar umasi Allah nges mung hubungan jeung selain Allah. Nges hubungan jeung selain Allah nges mung. Nges ka Allah bae nges. Ieu nges mulai ya, ningkat wali. Pamana bae nges ka Allah bae. Arek gunung. Nah, aya nges jeung Allah. Ka mana bae? Allah, Allah, Allah. Walutfi. Nah, terus lembut hatena bil khalqi sesama makhluk. Nges temandang jelema maksiat, tukang judi, nges di mata mananya serba. Bahkan lain ada ketanya kiai, nges di nafsu mardiyah mah, ada ketanya ada di rumah siap-siap. Lalu nges tingkatan nafsu mardiyah, ada ketanya di rumah siap-siap. Kumaha? Jadi dia, wal mailu ilaihim li ikhratihim min zulumati tobaihim wa anfusihim ila anwari arwahihim. Jadi ngadeuteutan jeung gelandangan tukang maksiat jeung sajabana hayang asup ka surga. Hay kitu. Bareng asup ka surga jeung anda, bareng asup ka surga jeung anda. Subhanallah. Ieu nafsu mardiyah. Terido manehna asup ka surga sorangan teh. Aya di urang mah kan lamun manggih undang parojolan, ya, lamun baheula mah asup. Nah, undang parojolan. Isukan datang tekalinya dari sorangan dari tengahnya pembaturan itunya. Dan terakhir nafsu kamilah, nafsu kamilah itu ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin itu. Terus perlu dibahas. Kemudian nomor ke opat bahasa etika ya, nomor ke opat arrobi al istisna wal inas wahwa korodu man yahturul walain. Nah, ini tadi disampaikan mirip jelama. Nomor ke opat adalah hikmah pergaulan nomor ke opat ya. Tadi nomor ke tilu hikmah pergaulan nomor ke opat beramah tamah atau berkumpul lewat lawan berkumpulnya goredu man yahdur walaim, kumpulnya teh adalah tujuan jalema lamun kondangan dalam walimatul arus atau walimatul abdi. Tawas. Jadi kondangan dina walimah kade, lamun dina pernikahan walimah hanya dua, walimatul abdi atau walimatul arus. Kade. Aya disebut walimatul nikah. Walimah loba. Ya, aya walimah disaca aya. Gering bae eta mah. Jadi aya walimatul khitan, walimatul safar, walimatul hamal. Ngan eta mah hiji. Ngan dina pernikahan aya dua, walimatul abdi, walimatul arus. Upami walimatul abdi, syukuran walimah sanggeusna akad. Eta ngaranna walimatul abdi. Adapun walimatul arus, syukuran walimah sanggeusna papangartenan. Geus nyaho rasana panganten. Tos, contoh Kanjeng Rasul entas nikah sareng Maryatul Qibtiyah orang Mesir, Rasul kumpulkeun sahabat. Cek sahabat ya Rasul, aya naon ieu? Oh iya teh syukuran tas akan tadi. Oh mohon woi pedo ya. Nah dahar pedo. Isuk-isuk ngumpul gendai sahabat. Kadi. Ya Rasul ayah naon deh. Walimatul arus. Maksudnya naon ya Rasul?
terpenting tas muka berangkatnya mari tak mungkin dia tuh gitu. Eta walimatul arus. Eta nu tadi ku ama disebut walimatul ursi bisa timkon mudin lakin hijabatu bila uzri tadib. Walimatul ursi bisa timkon mudin sunnah. Walimatul arus mencit domba kupungah-pungah nata tas muka berangkat ngadahan domba deh supaya segar deh penting nak. Tuh gitu. Supaya segar deh penting nak. Jadi supaya nyaring pentingnya. Ngan bari jeung urang penting hudang ye. Kade sarena dijaga. Sare dina tazkirah aya 5, dina kitab sajian aya 7. Kelasnya. Sare kabagi kana 5. Aya sare teh ailulah. Tah, in the black spot. Aya sare ailulah, aya sare gairulah, aya sare koirulah, aya sare kairulah, aya sare fairulah. Naon sare ailulah? Sare ailulah adalah annaum ba'da sholatil fajri. Sare sanesna sholat subuh. Sholat subuh. Sare sanesna sholat subuh. Yurisul goplah. Ngawaris menjadi pelupa. Kok ada teman ngaji? Emang belum mandi? Malam satu, eh kok? Nah, ya, kita nggak ada pelupa. Tiayana ke emang masuk pelupa kok? Ya, tiayana ke emang masuk pelupa dalam permainan hutang kan kok? Maka ayah makhluk Allah harus bisa lebih tilu. Ini setan, ya, plus jin, nomor 2 malaikat, nomor 3 udah buka hutang. Salita dia, Allah. Salitannya apa itu bisa ngalung kita. Jadi ailulah itu tidur setelah sholat subuh. Naumul ba'da sholatil fajri yurisul ghaflah. Kemudian ayatnya goilulah. Naum goilulah. Anaum di waktu duha. Sare di waktu duha. Sare di waktu duha. Yurisul patro ngawaris kana pakir. Lamun urang sare bae di waktu duha. Waktu duha teh di 7:30 sampai jam 11 sare atuh malar. Tarik malaran ku apa tuh digawe. Nah, iya yurisul fakro. Nah, nu bagus nu nomor katilu, qailulah. Anau di waktu istiwa, ai qobla sholatiz zuhur. Sare samemeh sholat duhur yurisul jinnah nah waris penghar kecuali tukang mas ulah hari tama doberan kudu buka imah iya digawe apa naon di sare melulu iya woi baca kiai cina tidak sare atuh kiai diomong pel mas sare ya awas jadi yurisul goplah eh yurisul jinnah nah bisa bae lamun digawe mah ya jadi pejabat entah sholat johor program salatik sholat kan itu dahar kan itu nomor itu bukan waktu dan dahar ya tak yuri sulkina aku kau opat kaya lulah makin kaf non annaum bakda sholat til asar sarek sabrisna sholat asar yuri suljunun jadi enak jadi enak ya tau tak lamun terus saya sare ba'da asar yurisul junub enak nomor kalima adalah fa'ilullah annaum ba'da sholatil maghrib yurisul fitnah jalma anu sare terus-terusan ta sholat maghrib komok sampai subuh yurisul fitnah dipitnah komok lamun sare baik kemudian menghar wah bujang ngepet ini sare melulu lamun dina kitab sejen ayat 7 anu pertama adalah annaum di waktu tolap sare di waktu ngaji tah yurisul goplah sare di waktu ngaji yurisul goplah ya kemudian nuka 7 nah ya perlu kurang diingat-ingat kade perlu diingat-ingat menulis bisa ditulis di kamar anau ba'da sholatil maghrib ila subhi
Lailatul Jumat itu yurisul husran. Mawaris kada rugi. Eta ngaranna sare rugi, sare malam Jumat di magrib sampai subuh. Tenyaun tak surahana kada itu lah paham bari surahana. Sare malam Jumat teh tah. Eta ngaranna naumul husran. Naumul husran eta. Sare subuh itu naumul husran eta sare subuh. Terus anu tadi anu kaopat ya, dia tah anu kaopat dia tah. Kailulah ila yaumil Jumat. Iya tanu iya. Anu kailulah ila yaumal Jumat. Jadi kailulah yurisul junun anau ba'da salatil asri ila yaumal Jumat. Kecuali salat ba'da di hari Jumat, lamun hari Jumat entas asar, bagus sare salaki jeung pamajikan entas Jumat. Yurisul wala dan saleh. Amin. Ngawaris anakmu saleh. Gitu ya. Ya, ngawaris anak saleh. Oh Jumat, kita di kitab kita. Kita. Ya, kita bukaran itu lah gitu ya. Tes. Sekilas jadi nomor kaopat dan KB nyaritakeun walimah. Walimatul arus ya. Jadi ketika urang kehadiran kana walimatul arus aya lima kelompok gede ya, lima kelompok sekilas ya. Jadi ketika urang kehadiran kali walimatul arus itu aya lima kelompok jalmi anu hadir di walimatul arus, lima kelompok ya. Jadi walimatul arusnya lain kos nu di lembur datang mangkat datang mangkat. Jadi okos kehadiran walimatul safarilahat ya, jadi ayat lima, hiji bertemu dengan keluarga, keluarga jauh kan mau protnya di waktu undangan. Nuka dua bertemu dengan teman lama, nuka tilu bertemu dengan teman baru. Oh iya saya, oh iya kenalan. Nuka opat bertemu dengan orang-orang yang sudah nikah. Nuka lima jangan mencari nikah, karena mencari nikah lain saat kalau menang jodohnya di wali batu larus gitu. Ya. Taya lima kelompok jelmaan datang karena walimah. Itu nasib itu. Mudah-mudahan pertama Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dari malaikat. Mubarak asyhadu an la ilaha illallah. Amin amin ya Allah. Allah barjudna fahman nabiyyun wa hidzal mursalin wa rahmal malaikatul muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna amwalan katsiran li zadil ibadah khususan di acara Maulid Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Jumatul Afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanallahi wa bihamdihi wa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.